Bismillahirrahmanirrahim. Watasli sukulin sarang sunat nilu kalian tina hiji-hijian Maksudna sunat tilu kali tilu kali tina saban saban sahiji anu tadi min maksulin nyatana tina pirang pirang anu dikumbah Wa mam suhin sarang pirang pirang anu diusap wadal kin sarang pirang pirang anu digosok. watahlilin sarang anu di sela-sela Wasi wakin sarang anu disusur wobas malalatin sarang anu maca bisismillah wadzirin sareng dzikir atau wonga doa akibahudinaabadana itu wudhu lil ittibain karena turut karena dahuhan nabi. karena karena pada melan atnya turut Nah piaksarilika Dina lolobana itumaksul mamsuh jeung anulilianana wayah sulu sarang hasil naon atas lisun Nilu kalian bigom Sillyadi kunelem ke nana lengen. lena sijal mak berartinya masalah upaama walau pimain kolilin walau pima injing sanajan dalam kanana teh eta dincai kolilin anosaetik Izaharo dimana-mana ngarubahkan si mutawadnya ulah haro atau ita di mana mana ngerubah simutawadi itu ya dahumarota ini kalawan dua kali walau roda sarang lamun balik atau ngabalik simutawadi maal ma algoslati karena cai kumbahan asan niati anu kedua Hasolat hasil lahu kasih mutawa di naon sunnatin asal sunat aslu sunnat tita selisi idopat kenatunya naon aslu selisi asal sunatna anu tilu kali kama kan perkara istadharo anu parantos ngadohirkan hukana itu masa sayhuna guru urang sadaya ibnu hajar wala yu u sarang hentanyukup ke taslisu uduin tilu kali nah hiji anggota kobla itmami wajibin dinasamemeh nyampurnakan kanaan wajib hanyapat atau kobla itmami wajibi goslihi nam memangnyampurna kekana anu wajib tina ngmbah na itu anggakhota wala bakda ta mamil wdui sare hentennyukukandinasaabada sampurnana itu wudhu atauwak sampurna tina wudhu Wahu rohhu sarang dimakruh ke naon anak sunurangan Anala sitina tilukali ti seperti ke makruh nanambahan Alaihakana itu salah sah niati luhu itunakala wanita tudhu kamu sepertikan perkara atau katerangan Ba nuparsnya bahasa sukana ituas sah jamun ulama loba. ha watah rumus sarang haram itu ziaada minmatinana ca mau kupin anu diwakkap ken alaatan tohurikanamga wesu suci